The tuas. Yay. Hoi. Ai. Hebat dulu Woi, alah. Modal siap. Aduh, iya malah. Ayo. Alah. Ampun jabang cucu kahara ampun iya. Alah. Duh, ampun jabang cucu. Pindah. Ya. Anjir. Nyoon eta euy budak nepi ka kicu. Si Ronaldo gitu-gitu teuing. Tatajongna dulu. Plug tak tang. Plak. Plus gol. Roberto Carlos we gitu-gitu teuing. Hebat deui duh. Lah naon? Dia Amarta boga pahlawan anu utama dulu. Bisa ngamah Jomantara angkatan udara jeung engke. Oh. Bagja cepot lah. Bagja sumuhun. Ulah boga anak jadi pahlawan pikeun angkatan udara. Anjeunna gan lah naon? Reus aing. Naon sia datang we? Anu marengan si Gatot Kaca pan sia tadi. Heeh. Keun antep Gatot Kaca jeung itu aing jeung maneh. Alah. Ngenalkeun atuh. Saha ngaran maneh? Aing. Purabaya nurutan Gatot Kaca sia. Hade tangaran Purabaya euy duh. Macak aing lamun boga anak dek ngaranna eta. Ya ngaran Cidewek mah halus wae. Euy. Ngalatengek. Ujung mutu. Aya kitu anu peget beuki nyatu. Ih, si goblok. Boga reboes kekepehan. Anu berwes kudu dipaehan. Aji cek aing jawa. Kasih beureum ngalasai kayak gitu. Anu beureum bau cai. Goblok memang aing teh waduk. Ngalah tutut. Nah poho nya. Ngalah tutut meni loba. Naon? Heuh urang Minang. Edah si anjing teh rame. Gelo sia jeung aing goblok. Tok. Wah,
gede teuing lawan teh yeuh 17 ya. So, geus kolot manehna mah aing mah karek mulak hiji atuh. Mulak hiji oge deuleu aing geus 14 tahun mah deuleu. Pohang jeung anjing lain mulak hiji. Woi, tah tuh, woi tah. Tuh, woi. Lain ngetrek ngetel lieur euy. Marukana kumaha beda mana tukang ulinnya. Matak teh geblek duit oge aing mah tukang ulin. Tah, we, pusat ya dia udah. Ala anjing. Aya. Goblok ngajenggut. Sia. Aing teh deuleu. Tah, we, desat we itu, we. Aduh, we. Labu ya. Meni atoh. Alah. Ngunaheun kitu eta seuri. Wen ya saja punya. Si goblok. Wen ya saja. Anjing jadi euy. Tetulus seurina tetulus. Da nyeri anjing. Alah, woi, tah desat. Tuh ya. Jorang sih mah. Lain jorang goblok jabakan tahun. Jorok sih mah. Porno aksi teh. Lain mun gede kitu euy. Naon? Eta bobogaan mun gede kitu. Ya heuh anjing teh diurus. Kumaha teh ngurusna? Naon? Hayang gede kitu. Hayang mana gede? Hayang. Bener? Heeh. Apa itu kapal terbang? Nah, hayang gede taeun nanyakeun kapal terbang geus teh. Oh, nyaho teu? Nyaho, syukur ya nyaho mah. Si goblok teh nyambung pisan. Hayang gede mah deuleu. Milu geus ka tentara naik kapal. Terus milu kana parasit ngagajleng ti luhur. Maneh mah tong make parasit. Mawa we duduk kuy bane matalian. Lain hayang gede dengekeun heula tuh dongengna. Prosesna dengekeun heula hayang gede mah. Sanggeus da ngagajleng tina kapal teh pan ngoleang. Bek ka handap. Ngagedean, lain ngagedean pae haji. Kejina ambekeun euy. Hebat ya jelema teh usikna lamun ambek mah kete kacapruk jurusna teh eueuh. Murkana aing nek kapancing meureun. Sok sialah urang pahina-hina, urang pamek-amek. Lamun amek teh berarti eleh. Sok panyarekan-nyarekan yang aing. Si goreng patuh, si anjing, si kurang ajar, si bangsat. Si peget. Si bukiti using, si ketos, si nongtot bool, indungna jeung bapakna eta teh jurig jarian. Wah, mau ambek aing. Sok maneheun. Walila aing mah. Ade teh cinekeun naon? Banyarekan anjing ka indungkeun. Kabina-bina teh sia kapancing ameuh. Licik siapa kitu ah. Goblok sia mah. Panyarekan lain deungeu. Sok deui atuh. Sia. Si jiga karpet. Mulai jauh.
bawang berem sia teh tuluy disiksik dipakai samara tuluy dihakan ku aing ngeunah nya ngeunah tuluy gede ngeunah mah aduh teu ambek keneh wah jeung manehun bari hayang ngambek mah nyaho indung maneh nyaho ya indung aing mah nyaho dan ngelahirkeun aing tah sia biji teh lain tinu biasa tidak naon tidak bool bareng jeung cacing aji ira teh ngomong teh ele ambek ele aduh euy aduh alah rame kieu ya jeung gelut mah heuh tong bulah dinyana tu anjing rada hadap anjing bulah dieu da eta alah goblok sia nu ngeunah aduh hatur nuhun kadi sia kadi hatur nuhun sia ngeunah aing menderita deuleu